Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami simkuring Nurholis di kelas 11 IPS 4. Simkuring di dieu badai mintonkeun biantara nyaeta ngeunaan kabersihan. Langkung ti payun hayu urang panjatkeun puji sinaran syukur ka Ilahi Robbi kalayan hidayah sareng inayahna. Urang sadaya tiasa kempel dina ieu waktos kalayan sehat walafiat. Ibu bapak guru sareng rerencangan anu ku simkuring nepi ka hormat. Simkuring di dieu bade nerangkeun atawa nepikeun tentang kebersihan. Janten urang sadaya kedah atanapi wajib ngajaga kebersihan pikeun ngajauhkeun diri urang tina sagala panyakit. Dina salah sahiji hadis tos diterangkeun nyaeta an-nadofatu minal iman, anu hartina kebersihan teh sebagian tina iman. Dina hadis eta urang tangtu tos terang maksad sareng tujuanana. Urang sebagai umat muslim kedah atawa wajib ngagaduhan iman dina jero hate. Upami urang iman ka Allah berarti urang oge kedah suci atanapi bersih dina sagala kokotor, boh dina hadas alit atanapi hadas ageng anu nyebabkeun urang teu suci. Rerencangan sadayana hayu urang tingkatkeun pola hirup sehat kanggo kasayan urang sadayana sangkan tiasa getol kana ibadahna ka Gusti Allah nu Maha Welas tur Maha Asih. Ibu bapak guru sareng rerencangan sadayana cekap sakitu simkuring nyanggakeun anu dipikahatur. Pamungkas pisanggem bilih aya basa anu kirang euteup seureuna atanapi kecap anu kirang maranah larapna mugi kersa ngahapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.